Kopi waji. Kopi yang sehat. Dari di Puriji itu naik di lewat itu Di zaman yang namanya teh hese, kopi-kopi apa lagi di lampah. Oh itu kudu warung. Warung naon? Warung kopi wae hungkul. Lain lagi mata bisa terdahar kayak nama. Wow. Sabab naon tah? Nyata hese lampah nih nangan. Ya kararese. Mata karare itu. Tapi tong sieun teuing. Beak kopi teh beak. Tong panik teuing. Ngok cung leup di 15 cung nganyuk ke cung kuat. Ngan waspada mah kudu. Waspada mah kudu. Yeuna waspada teh. Kurang kudu ngaisolasi diri. Kudu naon jaga keamanan sorangan. Cing ieu mah teh lain. Cicing di rumah saya nih hashtag cek batur temcek barudak ngora teh mah nih di rumah saja lah. Tah gitu. Kopi rawat gitu. Nah, teh kudu loba waspada oge, kudu minimal lah jaga diri masing-masing dan keluarga. Sudah dari gula kan cuma. Contoh, minimal 3 jam sekali cuci tangan. Tapi nu leuwih aman mah disemprot ning batur mah disemprot dia. Disemprot. Semprot itu naon? Nya ku obat atuh haji. Semprot. Haji, ke mana? Disemprot. Run. Aduh, teh. Yes. Ayo tuturkan. Ayo. Nanaonan coba. Udah samperkan ya. Lewat. Waje. Oi. Keur naon? Dia orang ngalangkong lu bener. Naon? Dia ngalangkongna. Buruk ka dia buruk. Encan semprot. Oh, apa? Naon teh? Ayo naon teh atuh? Capek aing disemprot semua ku teu tulus teh we. Ayo naon. Kanan kita kanan. Oh di aya. Paner. Oh no. Alah. Kanan, heup. Sia ulah jauh teuing. Jeung dewek. Iya. Ieu mah halus dua euy. Nu ieu mah panjang seutik. Oh. Semeter. Iya. Mararane kudu apal. Corona teh cenah
minimal 1 meter. Nah, mana yang berarti Dun? Ya tong ditu yang atau bedi itu banyak 1 meter, bedi kemudian. Ulur 1 meter dah. Nah, betu kang melan, betu kang setik. 1 meter. Mana bisi corona? Allah. Nah, Jis. Mana yang ngeser? 1 meter, 1 meter, 1 meter. Oh no. Bedi itu setik. Kau yang setik ya. Mun kitu mah rada aman juga na ya. Ya, ada kawan nawan. Dewek kita ngeserek disebrot sih mah ngaganggu yang sepupu aing tetotok tadi. Tadi kieu corona teh lain jig-jigan diseprot. Alah ganeng sia nyaho naon kana corona dewek nu leuwih nyaho mah. Kana corona mah ye bisa gigereun jaga jarak teh. Kudu make masker ongkoh. Kudu ulah lain kudu sia. Ulah batuk ulah bersihin mana oge Jis ulah batu ulah bersihin sia naon cenah Jis ikut oge ulah sia malahan nah hawaji jadi segala ulah kitu atuh makana batuk ulah bersihin ulah eta kaharti keneh nah ari palebah ieu naon urusan anak aduh nya bau teh Ajis kadun bau kadang eta tuh sih coba teu ngarti keneh bau ieu itu terusan sakitu kieu lain kitu maksudna haji naon corona mah ya Allah ya Rabbi Astagfirullah wajib kunaon Jis ya turuan geus pohon deui sia sameter ini cek naik aing mah kajen sorangan ada ribut saya kan kisah jauh sia ari wah haji kunaon atuh eta mah ngajumpa kunaon sia cek aing dia 1 meter sia teh corona teh tuh geuning ayo atuh kumaha sia sing bener ari wah haji bieu kunaon cek aing 1 meter ya awas 1 meter aing sia geus puguh 1 meter atuh dahar atuh ngadeukeutan dewek pan dewek teh beneran mungkut teh 1 meter tadi 1 meter teh aing naon atuh bieu teh cegera sok lain kieu wah kita rek menjelaskeun 1 meter anger masalah 1 meter anger aing mung lubang aing mung mata aing mah di dieu ieu dicekel jeung anu si Ajis oge bisi sia ini teh Ajis tong ada ketan dewek pakai maki ayo enggak apa-apa masalah corona lagi ada ge corona dasar kolot kurang paham gagal paham kolot mah lekok tabak genteng kadek di mana-mana ge euy pasti pangnyaho na atuh maneh sok nyaho nu nyaho keneh kolot atuh di kumaha najis aduh sok lah kumaha lah ieu wajib pohon 1 meter awak jeung dewek amun lain teh 1 meter kajian balik ke awak kok siap ieu wajib masalah corona kita make jijigan semprot untuk kamu semprot sayuran cek didinya tadi nah cek duaan tadi disemprot dengan waktu ngerti disemprot model disemprot mah di mana-mana kayak gitu disemprot jas disemprot kayak di jas obat nama tadi tuh si keling tuh obat eta oge obat bau kaing na oge mabok malahan obat sayur pestisida teh obat hama sayuran tuh atuh obat naon anu kuduna ieu yes obat nate obat batur obat nu hasil racikan sorangan nu bahan-bahanna seperti tina pemutih pembersih lantai pemutih
Wah yang diingat-ingat. Wah cuma nipu dia. Pemutih, Tadi nyebrotan di sekolah lain. hiji deh itu paragi eta pembersih WC nih aya toilet. Pembersih toilet bisa. Bereji, dulu. Tilu. Arti mah bisa salah. Pemutih, Dulu pemutih. Catat ku aing ya. Kedua, pembersih lantai. pembersih lantai. Katilu teh naon sih, Jess? Pembersih toilet. Pembersih toilet. Toilet, Toilet WC atau WC lah. Oh, WC. Wah, ini aku sih WC boga aing geus cenah urang kata WC mah. Boga pembersih lagi aing mah boga tempel ge. Aing mah arek balik ka imah. Balik di dia aing arek dia racikan. Pemutih? Benar ya, pemutih. Bener ya. Pembersih lantai. 1 meter. Pembersih, Pemutih. Kedua, pembersih lantai. pembersih lantai. Pemutih. Kaki lu nu maneh tadi? Pembersih toilet. toilet. Iya tuh. Ku aing. Ayeuna aing rek balik ya. Da aing geus kotor kieu ya. Salah di wae salah. Nyalahkeun di mana. Arek balik, arek ganti baju, arek nyen racikan anu ceuk maneh. Tapi benar ya, sekali dia benar. Benar. Bener bener. Ku aing dicatat tapi lu tilu dia. Ingat-ingat ku aing siamun. Salah 1 meter. Aing rek ganti baju. Arek mani sing bersih, da aing kotor tuh. Empo bobolodog euy. Terus ya, 1 meter ieu tah 1 meter. Arek mani. Arek ganti baju, arek nyen racikan teh anu tilu. Halus lagi. Anu tadi teh pokona mah ku aing diinget-inget lah eta mah. Inget aing ayeuna mah. Eta bener tapi ya, sekali dia. Heeh, baik kitu mah. Aing ayeuna rek balik teh heula. Ya ngenegarkeun deui atawa balik bareng ya. Oke. Betul-betul orang malah. Kita dong deh. Aing balik teh heula. Oh, baik itu kitu mah. Awas heula Jis, awas. Kadi tuh awas. 1 meter, ya 1 meter. 1 meter. Ya 1 meter ya. 1 meter ya. Ini dong. Wah dibalik kemarin ah. Endai balik malah. Bisa ngomong lagi. Ometan ya betah. Salah tuan salat kuat yuk. Sini ngang deui lah. Ya tadi Kemana itu? ada kolot makan salah itu salahnya. Udah kena balik kemarin. Kan kayak kurang tutur kan bisa salah di wae. Ini tutur kan we? Iya, kurang tutur kan salah aja. Si salah deui kan. Maklumnya kolot gagah paham wae. Salah itu salah. Ayo. Ya. Haji juga salah deh, ke mana? Bahwa teh lu salah deui ini karena Pak Haji. Hei. Awan. Arek ka mana eta salah? lain kadinya euy. Oh, deui. Ingat tuh tilu aing teh. Ah, siapa? Aing kotor tadi. Kotor aing mah. Allah segera diambil. Oh no. Atau lah. Ayo, bawa ayo. Bawa lah. Pak Haji karena on?
racikan anu mana tadi teh tilu teh nih pemutih iya pemutih tuh putih urut iya udah baik buka bener lah buka pemutih iya pemutih nah etam iya pembersih lantai make kucet jeung empelan eta teh Reta ampelan jangan lama. Itu sitip pembersih lantai teh nu kieu. Sita arah apa lah ya, yes. Don. Iya, dengarkan ya, usia. Saya salah dewa ya. Iya pembersih lantai. Pembersih lantai pak? Setuju. Iya naon? Sikat WC pembersih toilet. Pembersih toilet mungkin teh. Mana tadi nyebutkan pembersih toilet? Apa nu kieu teh pembersih toilet? Wah, kusuk-kusuk dulu lah. Orang yang kuliah mana tadi kuliah gitu kan. Nu kieu tuh lengkung. Iya pemutih. Oh, dari mana tuh? Oh, itu pemutih. Nah, kebenaran aing baca dulu dia. Sarua bodas eta teh. Mata pemutih teh. Ya, nah, si ieu dicampur kan tadi gitu lah jadi kan saya gayung dikadiekeun si ieu diampihkeun ka dieu ya terus ieu dikadiekeun tuh apa tuh kadinyakeun tamah ka dieu Terus tambahan meh loba jadi ampihkeun lah loba tuh pemutih tuh pemutih iya Terus eta wes si empelan di kumaha? lantai Di perutnya. lantai iya naon tadi ning cek mana aja bersih toilet. iya ampihkeun ka dieu meureun kieu nah geus kieu euy tuh Bener. pudak-pudak kieu meureun kitu lain diampihkeun ka dieu euy tah ieu bekas sekolahan tadi si paling tukang tani teh ningan ada we kudu boga nu kieu menanginya teh abah si Uris tuh boga mah si Uris kan diampihkeun ka dieu salahna dewek di mana Oke beren tuh tiga ramuan Lain. halus aing disebut ka dieu Lain itu. lain diwa Naon? iya teh pemutih Ayo. Naon maksud? iya teh pembersih lantai setelah sok digusruk itu pokok majikan mereka udah digusruk jangan kana lantai setelah itu pan kieu digusuk gitu Iya naon coba? iya teh pembersih toilet nu paragi tah lamun kieu teh apalagi anu liang di kodak-kodak kieu beungeunnan tuh Iya atuh wajib. tuh mata melang tuh Urang janrekeun dasar kalau gagah paham teh. kayak Salah. salah naon Sakurang jelaskan di sini lah sama lah. Tah. Dia tina pemutih. Ah, Dimaksud salah pemutih teh naon? Pemutih nu berbentuk sabun pemutih pakaian. Pan aya Itu gini sok aya di toko di warung. Tah di warung deket ini tah aya. Tanya ke jeung. Ieu naon pembersih lantai dia lain empelan nu kieu di Bari perut di tah. perut eta uyuhan teh karena oge. Dimaksud nak kudu kieu dimaksud halus pembersih lantai teh halus. naon berbentuk sabun deui sarua. Nah, gini Di bang toko loba. di aya. Di warung oge tinggal. Anu dimaksud teh jang racikan nyemprot lain nu kieu. nu kumaha da Pembersih deui toilet sarua berbentuk sabun liquid cairan. sabun deui wae Itu lain nu kieu. tong naon nu bieu teh Liquid tong kitu aing lieur cairan sabana mah Cairan. lamun wae aing apa gas Itu. jadi kumaha tuh dek teh ieu teh kudu meuli deui wae meureunannya meuli Meuli warung deket minta. pokona mah ka warung meureun ku aing kanyakeun pokona mah pembersih Da di warung uhan ge loba aya. pembersih Kan deket teh ya, anu lain Salah. ku aing ka warung ari bawa ieu ku aing
pembersih lantai, tapi lain kieu Yohan yo. Gue aing arep pembersih WC tapi lain kieu anu cairan liquid. Hah? Liquid. Likuid lah. Cair lah. Iya, oke meureun pembersih Pemutih. pemutihnya sama pemutih teh meureun lain kieu. Lain Bawa wae pokona mah jeung ieu na kabeh bisa salah di wae. Meuli pembersih lain kieu pokona mah tapi lain kieu bisa dibere usaha we. Makanya udah tuh jawabannya di dia kayak Sudah salah. Mau bahas Inggris aku ra euy Gaji. Oh nya. Oh salah dulu.